di luar nyawa HP, di jero nyawa HP. Asa ngajauh ke dina sosial. Benar, Bah. Nya. Tadi ngobrol di grup. Dia urang ngobrol kayak datang ka dieu nyawa HP. Rame. Orang ngobrol jeung kafir kan. Mending ngobrol jeung pafir we. Kedua bakonya. Itu Nah anu lain atuh kegiatan kieu urang boga carita. Cerita naon? Rame aslina ieu mah. Carita ngaran dongeng ieu mah. Dongeng lah. Lah udah lah. Nah film Tadi ngabako. Urang boga carita kieu. Ieu teh carita Jawara zaman baheula. Jawara caritana oge. Jawara teh manehna teh anyar meuli ngajual lain meuli. Anyar ngajual tanah euy. Sudah ngajual tanah eta duit menang ngajual tanah duit teh nepikeun ka di karungan euy. Oh, di karungan. Duit. Ieu mah duit ieu mah di karungan di zaman baheula mah tuh kantong. Bener teh diasupkeun ka ATM. Wah, itu can usum ATM euy. Eta duit euy di gemol. Lempang yang nanti diberi gerep-gerepan maghrib kok kapeutingnakeun we nya randeg maneh duh dibanding aing teh ieu teh ngalewatan leuweung larangan terkenal di leuweung larangan eta mah rampong Kapeuting wah poek atuh zaman naon can aya center can aya naon tapi manehna teh da ku PDT aja waranya bismillah we aing mah sing disalametkeun lempang we manehna caritana geus nepi euy di leuweung larangan teh poek mongkleng buta rajin atuh teu kada curug-curug acan kebeg atuh di dinya teh teh kungsi teh heueuh we bener ka jelema limaan garajleng atuh gajleng ditingker tah si Jawara teh si Jawara geus leuwas tapi di jero hate manehna wah hareureun manehna mah pura-pura gitu kan nya ulah supaya kacil ulah sieun gajleng teh mah euy Jawara pedega we kieu ditingker ku limaan da eta mah ngomong teh si eta teh singgar nu garajleng eta teh ala laki teh teu apal aing naon saha di dieu cenah kitu waduh cenah kebeg di rampong cenah euy di dieu mah wah direugeun we manehna teh nya rek naonan euy maneh nepikeun ka ningker dewek di dieu cenah kitu kan nya di dieu nya rek naonan cenah wani cenah ka dewek cenah kebeg dah rampok anu limaan rampok ngagepeg atuh anjing cenah ieu jelema wanian edan kieu nya saurang ditingker ku limaan masih keneh sosorongan kitu nya idenya teh sanggeus kitu teh da eta masak bedog atuh begitu masak bedog teh sia make jeung masak bedog sok ka dieu wani mah ditantang kitu ngararaneg kabeh atuh nya Jawara atuh ngararaneg kabeh jelema teh atuh rampok eta nu limaan jadi ngararaneg pola cenah euy Jawara paur ieu kumaha cenah nah sia make marunur cenah sok cenah wani mah ka dieu cenah sing hareupan aing tidinya teh wah cenah ieu mah bener cenah Jawara ieu kumaha lah si Jawara jual der we kieu cenah teu wani ti hareup tah ti tukang cenah wani mah ya edan bener teh nya Jawara teu wani ti hareup ti tukang cenah tidinya oh eta rampok atuh sok nya limaan teu wani cenah ti hareup mah di tukang da eta mah sing baresak bedug leutik hajar we cenah dikadek sirahna tupunukna paeh encan terus dikadekan gitu teh geus eta ngadek teh cenah anjing ngagebeg deui cenah aing geus mah nyanggeus atuh cenah paeh aing goblok jadi tanya aing beunang kuat aja kayak gitu mah tuh area ge bisa cuk paeh segan urang teh kuat gitunya kepal jelema teh gitu agak paeh jadi paeh Jawara ge kadek di tukang mah teh kebal eta mah teh kebal Gede kawani bae eta gede kawani ngana teh kawani gitu ujung-ujungna pae oge matana kudu jeung ilmu pangawaruh jampe pamakena ari ngajawara mah nya aing cukcak kuat modal paeh bener aing ge ngadegeun carita eta teh tobat juga dikuat bener Jawara ada ngadegeun carita tuh ja ngaranna nanti kampung kuring 1 juta carita teh gitu, 1000 carita teh eta. Bangan dongeng di kampung kuring mah jeung dongeng, we sagala rupana nya. Da teu rame dongeng. Ngaranna ge dongeng. Bebas. Da teu rame gitu mah. Hirup teu dongeng mah gitu. Aya dongeng, aya caritaeun lah. Gara keturunan urang gitu.
urang mah ku basa komo ku budaya gitu kan. Eta. Tah kitu dak carita teh nya. Urang ge boga carita gitu mah, teu gitu mah. Ieu leuwih serius ieu mah. Jadi sok aneh ya carita. Ieu caritana teh urang harita keur gawe ka Aceh. Fungsi mana ka Aceh? Pernah tuh ke Aceh naik naik noleng kapal pesawat terbang. Ngiri ya Naik doang karena teh parahu. Parahu kapal feri. Feri. Gitu lah. Oh, gitu. Tuh orang gawe tambang emas tadi tuh biasa guranil. Guranil. Nah orang teh kadi tuh naik kapal laut. Pokoknya mengeunah pisan pokoknya angklung harus sabari liurnya eta teh. Tuh kungsi lila. Dina perjalanan eta pokoknya mah aya murag, tim murag dina tas pokoknya mah ibu-ibu kan intina mah. Murag tas agak jeung eling agak jeung ngaranna teh murag si tasnya teh. Ngobrol lah si ibuna teh langsung papaceakan minta tolong gitu nya. Minta tolong naon cuk urang pas ningali aya heuh tas gitulah pokoknya mah. Lain jelema mah lain. Lain murag. Teu murag tasna teh teuing geusina naon intina mah. Sing lobaan lah ibarat ngareum segala macam minta tolong segala macam da waranian atuh di laut sih maksudnya. Eta mah tiba-tiba teuing kunaon eta jelema si aki-aki gejepur langsung ke handap. Urang ge paluas kabehan teh dinya teh. Anjing cai teh gede kawan ieu jelema gitu kan. Aki-aki. Si aki-aki teh. Si aki-aki teh Budak orang mah cicing. Termasuk urang. Kita tahu kawan atuh si hiu di dahar itu. Beunang tah si tasna teh ku si aki-aki teh. Terus mira kawan lainna di alungan lah. Seperti nama pelampungnya gitu. Pelampung, tambang di alungan teh. Si akhirnya sudah pengan, bareng diangkat lah ke kabehan teh. Pas nigang kaji kaluhur, puguh lah minta tolong. Nanti minta nuhun lah si ibu nanti nuhun pisan aki segala macem. Tos di jawara tak kita ke jawara ini jago. Pokoknya geus meunang di luhur, dipoto lah segala macam, minta hatur nuhun KBH pokoknya mah ieu nama Geus nuhunkeun segala macam. Pahlawan sia kitu nyelametkeun kantong si ibu. Aya cek urang mah bangga ibaratna dipoto segala macam gitu nya. Gede kawani. Tapi jublah cebreta si Aki ibaratna meureun jiga nu amek teuing kumaha. Langsung ngomong pok teh. Saha tadi anjing cenah anu naon ngaranna teh anu ngajorongkeun aing supaya labuh handap eta gitu. Si aing mah pulang Pan. Anjing cai juga cek urang teh wani gede kawan. Kalau nanti ngagebrus ka handap eta teh kita mah disurungkeun atuh anjing aya ge verifikasieun kabeh. Anu nurungkeun eta. Aing wanian. Mangkana gede kawan yang aki pewat kitu disurungkeun. Masak. Untung teu ari Si Aki tanya, dengan kurang aja jiwa pahlawan tuh gitu, rek nulungan gitu, dijebur we. Aya efeknya disurungkeun ku batu. Gua main daek teh daek kira ditulungan ku batu. Lain urang main nulungan tas main tulungan ku batu. Ya baru nya basuh, nya disurungkeun. Tapi apresiasi tah si Aki. Aya hikmahna di nusa garupa ge nya. Dinya nama heuh atuh da ngareng disurungkeun paksa kejebur. Kita jebur surungkeun. Daek teh daek nulungan. Lupa Aki. Aya we ngarang ieu caritanya. Dongeng ngarang Carita seribu carita tadi kampung kuring mah gitu we. Mata di Ciliharang Panon gitu kudu gembira emang. Orang mah boga dongeng teh tentang dokter ceurik. Dokter rumah sakit jiwa nepi ka ceurik kita mah. Ayo rumah sakit Garelo maksudnya? Rumah sakit jiwa nu Garelo. Nah, itu mah kan di rumah sakit. Kamar hatikeun pasien daya loba lah jadinya nu karitung tuh. Garelo kabeh. Karekel naik tuh pasien teh kana tiang listrik. Tulisan di luhur. Ceruk itu seserian. Turun ke handap. Dokternya pasien teh datang baturana. Karekel naik. Nempo seserian. Turun deui ke handap. Nepi ka 5an tah gituan. Karekel naik. Ceruk itu seserian tarurun. Si dokter teh penasaran. Naon teh cara review turun di tiang listrik teh. Penasaran tuh dokter teh. Naik lah tanu tiang listrik. Si dokter teh. Si dokter karekel naik. Kudu tanu gelo. Pas ditinggali tulisanna, tah ieu tungtungna tiang listrik teh goblok. Kebawa gelo di sarua. Nepi ka ceurik. Ayo kan dokter. Ayo jadi mikirnya, orang jadi mikir gitu.
Nu dia teh saha ya? Bawa gelo kurang-kurang nama jadi dokter nu kitu mah. Masalah jiwa kayak kaganggu. Kada gaul lagi jeung kitu. Jadi pasien ke dokter ge. Kan tulisannya tuh ieu tungtungna teh goblok. Raya bahan ngilu gelo dokter kitu nya. Ngaran-ngaran kumaha urang gugulungan gitu kan nya kumaha di habitat rada power oge. Jelema waras harus asup ka rumah sakit jiwa gitu nya. Keluar sarua gelona. Nu waras saya. Berat jadi dokter. Disebutnya dokter jiwanya. Jiwa. Sok. Aya deui teh dokter jiwa oge. Lain. Eta mah Asal obat tentang dokter. ya berangna, ieu pentingna deuk sare, teh pas geus sare cirining telepon. Sieun hoyak ieu tengah peuting. Hoyak ieu telepon ieu bisi penting bisa aya pasien teh. Diangkat ku dokter teh. Halo. Ini dengan dokter? Iya, saya dokter. Aya naon? Dok, tuluman ieu babaturan saya keur nyobohan kasetrum. Kasetrum. Atuh cek dokter teh, mana tong cicing wae atuh, bantuan eta babaturanna. Tulungan gitu maksudnya. Tulungan. Ai cek nu nelpon teh, apaan abi mah bohong. Gelo. Jadi bohong nelpon ke dokter. Babaturan anu Aing carita ya sebut cigarel. Tapi da urang ya mau enggak carita lu gelo mah ge. Tah ieu caritana teh nya. Ieu mah caritana tentang di Kampung Kuring ya. Heeh, caritana kieu tentang di Kampung Kuring teh aya pembagian BLT. Dikumpulkeun tah ku si Kades teh. Salamur eta teh dikumpulkeun, tapi lalaki unggul cenah mah teu agab cenah aya awewe mah sok nyengnyong teh kumpulkeun nya. Riweuh. Kumpulkeun lalaki unggul, salaki nu geus baroga pamajikan teh tah. Tah kumpulkeun kitu teh. Si Kadesna teh hayang katempo kudu dipisahkeun tah. Si lalaki eta teh nya pas keur ngariung gitu teh. Si Kades teh langsung misah-misahkeun cenah da hayang katempo nya, hayang ngeunaheun jajaranana cenah. Dipisahkeun teh halus. Tah cenah anu misalkan sieun ku pamajikan ka katuhu. Anu teh sieun ka kenca. Dipisahkeun gitu wae nyeleneh. Ieu cai teh kan beureun si Kades teh sieun gitu jadi pamajikan meureun hayang batu. Atunya kabeh teh ka kataruhu. Tah ai geus kataruhu. Naon ka katuhu kabeh teh? Aya yang celing sorangan tadi kenca. Wadi. Iya. Sorangan itu sorangan. Saya iya kedawara teh wae. Wadi. Sorangan Sorangan. Nah rahasiana gitu teh. Sakieu si Kades teh urang penasaran. Ieu lalaki teh wani teuing kitu nya sorangan celing non boneka pamajikan. Nanya we urang. Mana kunaon cenah cing kenca. Celotok teh lalakina. Duh kada abi mah dipiwarang ku pohon aja cenah. Anjing. Atuh sarokena ke bawah cenah si sama ka. Sieun. Sarua itu teh dititah ku pamajikan hanya sarua. Nok cara gana diajar cenah bener. Aing kira pindah ka katuh kabeh. Ada kabeh ge aing. Atuh sieun kabeh pamajikan anjing. Eueuh mana? Oh bawang. Kalau kajian tengku bisa kesa gede kapagir kabupaten ku pamajikan mah. Sieun we. Langgar euy. Ada sieun cenah. Kesin cenah. Aduh ampun euy. Ada aya we di Kampung Kuring mah carita nya kumaha we teh. Aya apa? Nane ka? Nane Ben, ta carita hade. Aya mana? Carita apa? Loba meureun. Aya dongeng deui ya. Kampung gitu mah. Kan di kampung mah loba jeger teh kan. Jawara baheula mah nya. Jawara. Aya jawara, dua jawara biasa kan asli. Jago. Jawara Musuhan tah. Dua jawara lembur teh. Dua jawara eta teh. musuhan geus mang tahun-tahun eta mah. Wah, geus tara patahnya ada gengsi teh. Anjir. Suatu waktu panggil di Jawa di jambatan susukan kan sejalan maun tah Amprok gitu. amprok tah si dua jawara eta teh pada sieun sigana mah Pada sieun pada wani teh. teuing pada wani jeung pada sieun geus mundur gengsi nu itu sarua se diteruskeun eta mah leumpang Maju-maju gitu. maju
bari pada sieun teh panggil di jambatan ramprok gitu Ek mundur era. Maju we. ramprok mau hiji sak masak bedog itu kan lawas nah kebenaran hiji oge boga belati peso belati sarua senjatanya keluar keduanana hiji ngalorkeun bedog hiji hiji ngalorkeun belati rame ieu mah tuh nya kalau bedog siapa lieu naon apa bedog hiji deui teh syak apa lieu naon apa belati wani tuker tambah hayu tanya aing rek dua Makanya mikirnya tadinya suka langsung kotor tuker tambah wah lama kenal banyak trek dua di jambatan itu tuh di jambatan Tuker tambah. Jawara tuh tambah. Jawara makan prinsipnya gitunya Tuan, itu bisa mundur Bang, dari era. aing menunggu yang getih kan gitu maksudnya cepari basana prinsip Jawara mah gitu aing kan teman tapi ka aing dicacak di walang-walang oge nya harga diri Jawara mah mana beda kan aing sugan urang ek der di duel efek teh Tuani jeung dituani sama. kata duanana sama ieun ieu sarbaran mana sih urusan hari ini teh kemana Dasar. kita geus puluhan tahun sih kita pasien itu anggar diamprokeun mah nya anggar amprok apa na saksi mau jual beli opa lu dongeng teh nya sebelum mari Kampung Kuring dah. budaya sejuta caritanya 1000 Budaya Sunda 1000 cerita teh ieu. eta aya di Sunda mau loba caritana Bener-bener. terlepas eta cawoka sajarah naon segala rupana pokona mah aya segala rupana lah gitu nya nyatur nuhun pisan ka dulu simkuring ka Barabaya simkuring di Kampung Kuring official lumeh ka nontonan sadayana sing mulus rayu sing berkah salametnya sadayana lah hapunten nu kasuhun hampura tidak meninggal di pamrih bilih ayat tata titi atau nanti bahasa ankirang nas titi dina manahna sewang-sewangan ulang silih bebaskeun urang silih sampur silih hampura nya supaya walagri ya nya manah urang berak kudu tetep bahagia kudu tetep bahagia begitunya salam kasadayana atur nuhun pisan Tong hilap. Subscribe. Tong hilap. Kuring official. subscribe nya Kampung Kuring official meh wawu Subscribe atuh meh wawu. tah eta subscribe nya tonton like lah segala rupa komen mangga cepari posna titik hungkul geus hungkul mangga hatur nuhun pisan sampurasun amit mundur amit mungkur simkuring sadayana ti Kampung Kuring official intina mah subscribe nya assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.